Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي جعل الإسلام طريقا سويا ووعد للمتمسكين به وينهون عن الفساد مكانا عليا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من هو خير مقاما وأحسن نديا وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المتصف بالمكارم كبارًا وصبيًا والصلاة والسلام على سيدنا محمد كان صادق الوعد وكان رسول النبي وعلى آله وصحبه الذين يحسنون إسلامهم ولم يفعلوا شيئًا فريًا وبعد أيها الحاضرون أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فإنه قد فاز المتقون إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك اللهم اجعل سيئاتنا سيئات من أحببت آمين ولا تجعل حسناتنا حسنات من أبغضت برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله jadi sekar panggiring catur pangjajab carita panurus lampu panaratas lampah murus sampurnaning rahayu banjaran jatining bagja. Alhamdulillah menjadi panjenglaria jeng sumah nupa solengkrah na jeromana nu jadi panundung ujuk jeng takabur nu ngawungkul na jero kalbu nu jadi panjengkir iri jeng dengki nu ngadaki na jero hati kiwari gesan bersih na hati pikeun narima jorelatna hidayah tina kitab suci jeng sumah nabi. Kungalangkungan dua kalimat syahadatain nu nguatkeun pagusten anu insya Allah bakal istiqomah, insya Allah muarek ngijing sila bengkok sinembah, salamina bakal ajeg panceg anteng manteng mual arek monteng sanajan loba anu muntang. Selawat terus salam ugia salamina dilimpahkan ka jungjunan alam, seorang rasul kamasyhur, seorang nabi pinilih, anu geus terkenal ka mana-mana. Muncak bahasa dalang manges kaclu ka awun-awun kawentar ka janda pria ka jamparing angin-angin anu mana syariat rencana ku anjeuna dugi ka urang sadaya anu jauh di pelosok kota Mekah jeung Madinah buktosna Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia neras ka para kulawargina, para sahabatna, para tabi'in, atbang tabi'in. Oke, mudah-mudahan orang sadaya yang ngumpul dia saat jantan umat mantena anu salamina tiasa turut tumut kana ajaranna. Oke, mudah-mudahan orang sadaya jaga di yaumal qiyamah kenging syafa'atul uzma di mantena dina waktu nafaslil qada di mahkamah rabbaniyah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadratul Mukarram wal Muhtaram pangersa guru urang sadaya pembimbing urang sadaya kersana Kiai Haji Beben Muhammad Dabbas kali umi kali para putra cucu sarang mantu mugia anjeuna sakulawargi dibarokahkeun usiana diteraskeun disehatkeun salamina oge tiasa ngabimbing urang sadaya menuju Allah Subhanahu wa taala. Laulal murabbi ma araftu rabbi, kalau saja tidak ada seorang pembimbing ruhani urang sadaya teu aya nu nuduhkeun jalan maka urang moal bisa mengenal pangeran. Anu dipihormat para ulama, para kiai, para asatiz,
para mubalik, para pejuang agama, para pejuang meninggikan kalimat Allah la ilaha illallah, anu mudah-mudahan diistiqomahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu dipihormat GMPS, LDTKN, sareng Ibu Bella, sadayana ikhwan wal akhwat anu sami-sami rawuh. Dina ieu kesempatan simkuring aya dua perasaan anu memang jarang terjadi. Bungah gegedena tapi bingung, oke, terkurang bingung. Padahal kan dina kaidah ad-didani la yajtami'ani, dua hal anu berlawanan itu tidak mungkin ngumpul dalam satu keadaan. Tapi simkuring ayeuna bungahna gede pisan. Bungahna keresana guru urang sadaya maparinan waktos keur simkuring cumarios, bungah luar biasa. Cek basa kolot mah bungah amar watasuta, bungah kagiri-giri lir gunung tanpa tutugan, sagara tanpa daratan. Tapi ruas luar biasa. Soalnya isin ku pangersa, nyarios di majelis pangersa, isin ku sadaya ikhwan wal akhwat anu parantos selami dina thoriqoh qadiriyah wan naqsabandiyah, anu insyaallah rajin dikirna, amin. Amin. Alhamdulillah. Hapuntena ka para ulama, para kiai, simkuring sanes ngagurui, sanes bade mamatahan, namung imah itung-itung disamenkeun we budak diajar cumarita, nah gitu. Hapunten anu kasuhun. Mugia sadayana cukup lumur jembar hampura anu ditedak. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, tangtosna ibu-ibu, bapak-bapak, para ikhwan, akhwat sadaya taros-taros. Nah, cenah meureun aya jelma model kitu carita di hareup, da teu hoyong-hoyongan, namung atoh luar biasa ieu teh dipiwarang ku pangersa. Kanggo perkenalanana pangitan simkuring, nami Dadan Handani. Tadi disebatkeun ku pangersa pembawa acara di Nagrog. Ai Nagrog mah seueur. Ieu mah sanes Nagrogna wajejen gitu. Nagrogna Nagrog Desa Muncang Kacamatan Sodong Hilir. Atas cekapnya perkenalanmu. Alhamdulillah pangitan simkuring lebet thoriqoh qadiriyah naqsabandiyah tahun 2008. Waktosna alhamdulillah simkuring waktos pangitan ngiring kuliah di ILM Suryalaya. Alhamdulillah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngalangkungan kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala anu geus tertulis suluhi qadim ngalangkungan tanjizi hadisna, urang sadaya tiasa ngempel di tempat. Disageneungeun seueur wargi urang anu ayeuna nuju teu damang, Pak. Di abdi mah singkala lepek. Jiga hayam ku cekak, sami pintenya di dieu geus seueur. Da salesna mah urang ge kadang-kadang aya anu kirang sehat termasuk abdi eta salesna. Ngan mudah-mudahan ku ayana angkat urang ka ieu tempat disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu tadina gaduh rematik sing leungit, rematikna. Nu tadina gaduh encok sing leungit, encokna. Nu tadina pararegel sing leungit, pararegelna. Nu tadina bararatuk sing leungit, batukna. Nu tadina nyeri sirah sing leungit, nyeri sirahna. Kusuh ngadoanya, Pak. Mudah-mudahan nyeri sirah sing leungit, nyeri sirahna. Tong didoakeun jeung leungit sirahna. Anu gaduh sametan, mudah-mudahan sing leungit sametanana. Ah, kaciri. Nu pang tarikna amin eta nu pang gedena sora. Sok suudzon wae. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, memang tedamang teh geus jadi sunnah alam. Ngan ketika manusia tedamang maka Allah ngutus tilu malaikat. Hiji Allah ngutus malaikat anu nyanak selera barang tuangna, selera makanna. Karaos bapa ibu sadaya para ikhwan akhwat, ketika urang sehat makan neda jeung sate ge raos. Nah, geus teu cager mah sagala teungeuna. Nu amis jadi pahit, nu pahit mah komo. Cai asa tuang bari sangu, asa catang bobo,
pasaran, buruan asa pasaran, balai Bandung asa Liwung, balai Gede asa Rehe, kitu paribasana sagala ge teu raos. Memang takdir Allah sapertikeun kitu, sabab jalmi anu teu daman dicanak nafsu makanna ku Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat anu diutusna. Kedua, ketika urang teu daman, jalmi teu daman, maka Allah ngutus malaikatnya nak cahaya dina wajahna. Lamun keur cageur mani kinclo, glowing bahasa barudakna. Gitu nya. Wat sinaran raraina. Tapi ketika teu daman eta sinarna dicanak ku Allah Subhanahu wa taala, pucet katingalina, pias katingalina, jigah tegetihan. Dua, ta malaikat teh dipiwarang ku Allah Subhanahu wa taala. Katilune, ketika manusia terdaman, Allah miwarang malaikat supaya nyabut dosa-dosa najal manu terdaman, anu terdaman na ikhlas ridho karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, kembali menjalmi terdaman doi, maka Allah mutusti eta malaikat nu tadi nyanak selera makana dicanak doi, nafsu makana teh sina nafsu doi makana, matak sok aya paribasa mamayu. Leres. Anu tadina cahaya tina mukana teu aya, pucat mukana nepi ka keun pias raraina, ketika damang disumpingkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala, jigah getihan deui. Diutus malaikat sina ngawehkeun deui. Ngan malaikat nu katilu nu dipiwarang ku Allah nyanak dosa-dosa manusia ketika gering bari geringna sabar, tah eta mah teu dipiwarang malikeun deui dosana, entos we dihapus ku Allah Subhanahu wa taala. Matak mudah-mudahan lamun urang dipaparinan panyawat ku Allah Subhanahu wa taala, sing aya dina kasabaran, aya dina katabahan, insyaallah eta bakal jadi kifarat dina dosa-dosa urang sadaya. Datong aneh ibu bapak sadaya. Da ingaran hirup di alam dunia mameloleh kitu, moal bisa cageur sanana. Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari nyariuskeun, la tastaghrib buqu'al aqdari ma dumta fi hadhihi ad-dari. Anjeun ulah aneh, anjeun ulah asing lamun segloba meunang musibah, meunang bencana, meunang masalah, awak gering misalna kitu nya. Sirah balideg, irung mepeg, hutang ngabadeg di alam dunia. Kadang-kadang sok itu kan Pak, tong bingung, tong susah, tong aneh, sabab la tastaghrib buqu'al aqdari ma dumta fi hadhihi ad-dari. Selama kita masih hidup di alam dunia ieu, ai alam dunia ieu sebagai alam fana anu kadang urang cager, kadang urang gering, kadang urang senang, kadang urang susah, kadang urang meunang kabunga, kadang urang meunang kasedih, tah eta teh memang geus jadi sunah Allah. Eta Allah ningalkeun bastu jeung qabduna. Ketika urang senang, ketika urang bunga, ketika urang guligah, Allah ningalikeun bastuna, nemungkeun bastuna ka urang sadaya. Tapi ketika urang sedih, ketika urang sulit, ketika urang roba masalah, maka di sanalah Allah ningalikeun qabduna jeung qaharna. La ilaha illallah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, termasuk urang sadaya nempel di majelis ta'lim, di majelis zikir, di majelis ilmu, itu jadi kifarat dina dosa-dosa urang sadaya. Sabab dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yaqulu qaumun yadhkuruna Allah, tepati-pati hiji kaum dariu bari zikir ka Allah Subhanahu wa taala, nyebat asma Allah, macakeun kalam Allah, ngagalindengkeun selawat ka Rasulullah, illa hafathumul malaika, kecuali bakal dikelilingi ku para malaikat. Naon gawena malaikat? Yastaghfiruna lahum, mang mentakeun pangampura keur jalma-jalma anu dariuk dina majelis zikir model urang sadaya. Amin ya Allah ya Rabbal. Ikhwan wal akhwat rahimakumullah, urang insyaallah lamun ikhlas ya teripang mentakeun pangampura ku para malaikat. Para malaikat nyabutan dosa-dosa urang sadaya. Dawuh Rasulullah, yunza'u min 'unuqihi, jadi dosa-dosa urang sadaya teh dicabut dina punuk-punukna urang. Matak sok tingali di pangajian masuk loba nu tarungkul eta teh. Eta teh keur dicarabutan dosana ku malaikat, jetut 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 gitu. Ngan tingalian eta
anu nila tungkulnya berarti eta nu loba naonana? Loba zikirna urang mah insya Allah sapada sana sudah deh sudah deh. Insya Allah urang dicabutan ku para malaikat tah eta nu nila tungkulna nila tungkulna eta teh loba zikirna. Amin ya Allah ya Rabbal. Alhamdulillah kapanan urang mah ngalangkungan guru urang sadaya lain ngarasa zikir jahat nu diucapkeun. Tapi zikir khofi anu terus diingetkeun lamun urang poho gawat diingetkeun lamun pegat gawat samungkeun lamun jatuh gawat bangunkeun urang kitu nya. Wajar. Sabab eta zikir mah moal katinggalian ku malaikat, moal ditulis ku raqib, darqib jeung atid manuliskeun diucapkeun mayal fizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Anu diucapkan kurang sadaya bakal ditulis kurokib jenatin, tapi anu digerenteskan, anu diemutkan di hati kurang sadaya etama mualkan teksi kurokib jenatin mung Allah azza wa jalla anu ringan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Hadis apa ya? Hadis Tirmidzinya para ulama. Jaga di yaumal akhirat ayat jamaah duduk sana sepuntung dari bahasa sunnah. Lamun bahasa Indonesia dosa sejauh mata memandang. Nah ketika itu manusia diponis bakal binasa sebab dosana jauh lebih lobak daripada kehadianana. Tapi dahulu Allah ke malaikat, hei ulah bakal diasupkan eta hamba kami. Coba tinggali dina kalbuna, barangkali dina kalbuna ayat kalimat la ilaha illallah. Ternyata hadirin sadaya, ketika eta jaman musim polis pinarakal dibuka kalbuna ku malaikat dijerona ayat lafaz la ilaha illallah, dan ternyata ngalangkungan lafaz la ilaha illallah anu diucapkeun jeung dielingkeun dina manahna eta leuwih beurat daripada dosa-dosa anu sapuntung deuleuh. Masya Allah, alhamdulillah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala. Tadi bersyukur urang mah sajabaning dipaparinan kaimanan ka Islam teh urang mah belajar dina ihsan melalui thariqah metodena nyaeta thariqah qadiriyah wan nasyabandiyah nu diajarkeun ku guru urang sadaya. Mudah-mudahan biasa diamalkan, diamalkan, dilestarikan. Amin. Syukuran Allah. Memang berat tantangan anak pak. Tantangan di abdi. Abdi engal kene muka menakiban kacar setami. Wah tantangan anak luar biasa. Menyebut kilo aja raya. Anu lebat disebut mu'alab wabah. Gitunya. Menyebut aja dengan saya kekurangan. Gitunya. Dan memang gitu aikana kehadiran. Dan beda ai jeung garap leh mah sok nugak leh mah tara digeumeureukeun tah. Beres salat isya keur ka pre di pos ka subuh heuh susurian sugan aya nu ngomongkeun da henteu. Nah ini mikir beti ongkeun. Tah kitu meureun dunia terbaik teh nya nya film teh. Aya nu gak teh kana di lalajoan. Aya nu mikir kana diseuseurikeun meureun eta cirina akhir zaman teh dunia terbalik. Mata Allah ngadawuh dina Al-Qur'an ieu gogoda pasti aya. Dina surat Al-Baqarah ayat 214 la am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamin am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum masatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tadkhulul jannata? Nah aranjeun ngira, nah anjeun nyangka rek asup ka surga. Al jannah bahasa Arabna ceuk urang mah bahasa Sunda nama surga. Bahasa Indonesia ge surga. Lain surga tapi surga. Tong sok nurutan selebritis, selebritis mah overdosis surga, surga. Eta teh teu maca kamus bahasa Indonesia juga. Surga. Al jannah surga, al jannah nikmat, tempat nikmat anu masih tersembunyi. Bentar. Sing kuring ngagali kan secara bahasa,
Al-jannah itu asal dari kata jannah. Ari jannah teh artinya nyumput, Pak. Nyumput jannah. Aya mang jannah. Dalam mang jannah sok susumputan wajar ngaranna ge jannah nyumput. Maka sok aya makhluk nu tetap tingali ku kasat mata, tetingali ku tetap tingali panggohir nyaeta jin. Leres. Jin kan nyumput. Lamun aya aya jin gagal acangan geus lain jin deui statusna. Ngaboy gagal acangan di lapang lain mah lain jin nu kitu mah. Ari jin mah jannah nyumput. Ngan lamun sekali-kali jin sok nebrakeun karep, mungkin eta jin keur aya masalah. Bisa jadi. Ari al-insu secara bahasa nebrak, makanya Al-Qur'an mah aya al-jinnu pasanna al-insu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Ai al-jinnu makhluk nyumput, ai al-insu makhluk anu leungeut anu diciptakeun ku Allah. Ai urang mah cicingna di alam naon? Musyahada. Nu itu mah dibuka mubayyan. Ai al-insu mah leungeut. Sabalikna lamun ayeuna aya jalma nu sok resep susurumputan. Lamun ti kamari kaluar tina panto ieu mah bijil tina jendela. Lamun bapak susumputan nyo HP payungan ibu, berarti bapak para ipan teu aya masalah. Terus. Lamun ibu ayeuna HP-na sok disebutkeun, salaki beulah dia nongkrong ka beulah dia mun katingali ku salaki, tah lamun ibu susumputan eta teh keur aya masalah sabab al-insu sifatna nenggerak. Hartos sampai hari nu nyumput-nyumput mah kata dasarna jannah model jin nyumput aya deui janin tuh ibu lamun hamil di lebetna teh aya janin ceuk urang sunama naon cabang cabang bayi nya orok jeurna janin leres ari janin katingal henteu aya nu hamil di luar kandungan nu di luar bae teh aya janin mata disebut janin teh makhluk Allah anu aya na perut ibu anu masih kene tersembunyi tersembunyi kan nempel dina naon dina rahim mata disebut alaqah lalu mudghah kitu nya eta alaqah teh nempel dina tubuh palapi lamun ceuk ahli biologi kitu kan nempel kitu nya dina dinding uterus teu katingali kan kasat mata kecuali lamun di rongsen atau kecuali lamun dioperasi, nah disebut janin karena memang makhluk Allah anu masih kene tersembunyi asal katana jannah. Beres. Aja, pamuka hal eta. Katilu aya disebut junun. Lamun gelo lain disunah, aya disunah mah junun teh sing junun jang ngaji. Padahal mun bahasa Arab junun naon? Gelo. Untung eta burak balik di pasantren teu edan ge. Dari doa kenana kitunya. Hadik cek sing junun ngaji teh. Aku datang ka pasantren teh hayo mau kan lauk ajengan. Leres. Keprajeng abdi geus sarua baheula. Pada kolot kan doa kenana junun. Padahal junun kolot mah sing bener sing nepi ka tamat. Ngalamun bahasa Arab junun hartina gelo. Ari nu gelo eta kasadaranna geus tersembunyi. Tah jalma anu sadaranna akalna geus teu berfungsi disebut junun. Asal katana jannah. Leres. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tah al jannah surga nikmat Allah anu masih tersembunyi. Mata dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surga itu mala a'yunun ra'at wala udhun sami'at wala khatarun fi qalbil bashar. Sesuatu anu teu pernah katingali ku socak, sesuatu anu teu pernah ka kuping kucepil, sesuatu anu moal pernah bisa kabayangkeun ku hate manusia, tah eta surga. Jadi nikmatna tersembunyi ngan inget kunci pembuka surga adalah kalimat la ilaha illallah. Mudah-mudahan dina kalimat eta urang hirup, mudah-mudahan bawa kalimat eta urang sadaya mah. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathal
al-ba'sa'u ka hiji bakal loba masalah. Al-ba'sa teh masalah, cek lempengna. Sabab teu masalah basarana la ba'sa. Cek urang Sunda mah labas. Labas, la ba'sa teu mas ala. Berarti lamun ba'sa bermas ala. Punten ibu bapak sadaya, lamun nyorang jalan pi hadeun mapai jalan pi surga leun kitunya urai meureuh nikreuh ngalakukeun atawa lempang dina jalan ka hadean pasti bakal loba masalah. Di abdi aya baheula mah mere asup tolekat mah moal aya jaya dina usaha hartana kudu dituruh berori pantong ngalayah di tengah imah lain ukur babasaan. Lamun paribasa kolot si Jabri bibir-bibir si Jamur di kolot bener-bener eta kaayaanana. Asup tolekat marehanana jadi naon? Usaha na bangkrut, tani tinggal daki, dagang ukur tinggal utang. Kasim kuring omong na acer euy. Baheula mah meh rek sadar-sadar yeuh-yeuh sagala tiasa gampang. Ngalek ka kakalek ka kidul ka kulon ka wetan teh duit we jeung duit meunang ari ayeuna cenah rajeun jualan teu payu. Rajeun payu di anyu. Anu bari teu mayar-mayar, tah kadang-kadang al-baksa loba masalah. Leres, sok rajeun kitu. Karaos abdi ibu bapa sadaya para ikhwan akhwat, ketika aya urang rek deuyeuh ningkeureun dina jalan anu lempeng, anu dituturkeun ku Rasulullah, anu dicarioskeun ku Rasulullah, anu dibimbing ku guru-guru urang sadaya, ternyata urang teh sok sering ketemu jeung masalah. Baik masalah anu datangna intern, nu datang ti diri urang sadaya, atawa kadang-kadang datangna ekstern ti luar diri urang sadaya. Masalah. Tenang, tidak rasa. Jeung sok ngahiji, masalah teh nu kudu hiji tapi ngahiji. Komoe kalau mun keur teu boga duit sok ngahiji masalah. Duit teu pelsa pulsa bea. Gas mah seunti deui, suluba seu, bea seu. Kerasa. Pamajikan ngomong wae kuas jareu, geus bingung luar biasa. Rajeun teh. Harus. Masalah kana kitu. Tapi tong aneh, tong hariwang, sabab urang kagungan Allah, la nafi'a wa la dharra illallah, la ilaha illallah. Lamun ayeuna urang geus belajar thariqah mah keun bae, da sagala masalah anu terjadi sabenerna hakikatna lain dina diri urang sadaya. Da urang mah tu bisa naon, urang mah boga naon, tapi Allah nu maha kagungan, Allah nu maha mulia, nu ngatur hirup urang sakenariona geus rapi min qabli an nabra'a, jauh sebelum urang dari itu. Tong masuk kana wilayah Allah. Culang masuk kana wilayah Allah. Moal kapikiran masuk kana wilayah Allah. Bora-bora asup kana wilayah Allah, mikiran gawe presiden geus mah hebat. Tong bora-bora ningninan mikiran wilayah Allah, mikiran gawe kepala desa geus mah mampu. Geus mah bisa urang. Komode mikiran Allah, maka dawuh Ibnu Athaillah, arihna saka minat tadbiri fa maqama ghayruka anka la taqum bihi li nafsika. Istirahatkan jiwamu, istirahatkan pikiranmu untuk memikirkan sesuatu yang bukan wilayahmu, termasuk hal-hal kemursyidan. Itu lain dari apa. Sosial tanya-tanya sahaya yang mursyid, agar terus para sahabat, kapan abahnya terus fokus. Tersok di pikiran, itu bukan wilayah urang, eta wilayah Gusti Allah. Arihna saka minat tadbiri, fa maqama ghayruka anka, la takum bihi linafsika. Entos we urang tuturkeun para sahabat, lalangkungan guru urang sadaya para wakil takin, khususna panginten pangeresa di dieu urang tuturkeun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Insyaallah, lamun aina urang ajeg panjeg, lamun urang anteng manteng dina ngajalankeun hak, dina ngajalankeun anu bener, dina ngajalankeun kalimat Allah, dina ngabela kalimat Allah, Allah bakal nulungan ka urang sadaya. Intan subuha yansurullah. Ketika anjeun nulungan Allah, nulungan agama Allah, nulungan kalimat Allah, maka yansurullah. Allah pasti bakal nulungan ka urang sadaya. Urang istiqomah zikir, urang istiqomah khataman, urang istiqomah manakiban, ikhlas karena Allah, syariat tuturkeun guru urang sadaya, yakin Allah bakal nulungan, bakal mere solusi dina setiap permasalahan urang.
Amin ya Allah ya Rabbal. Si inget ibu bapak para ikhwan akhwat Allah babar bener batan guna. Ianya mata Allah sifatna al-karim. Dina bahasa Arab ayat susunan kalimat ayat al-ju, ayat as-sahiyu, ayat al-judu, ayat al-karimu. Ianya anu mana ya teteh sinonim sebenarnya bager-bager ini sinonim. Namun bahasa Arab muradif gitu kan. Muradif kan. As-sahiyu bagur, al-judu bagur, al-karimu bagur. Tapi beda tingkatan bagurna. Lamun as-sahiyu mah sok bagur kan bagur. Model urangnya rajin merek kan sok merek kan, Pak. Leres, Bu. Lamun ayeuna contoh ibu si bapak sumping di kota, di Jakarta, waktu di Bandung, bapak waon, segala dibawa. Bapak nanti gelantong diberi tentang si etang, bapak si etang, kalau putih itu merek. Itu. Dan orang masuk bagel, nah kanu, kanu itu bagel, mentara bagel. Asahi, leheng kiri asahi. Gitu. Bagel kan bagel, daripada medit kan bagel. Tingkatan kedua, al-jud. Ari al-jud masuk bagel, sarajan kanu itu bagel. Tapi benar. Sekali lagi, al-jud. Eta sok bagur, sengaja kan itu bagur, tapi jelmana bener. Punten lamun para ikhwan jeung akhwat, ningali budak getol ngajina, ningali budak getol sholatna, tara tinggalan puasana Senin Kemis, sengaja teu pernah merena naon ka urang sadaya, tapi hayang mere ka budak model kitu mah, tah bagur, kan bener sengaja urang eta can tentu bagur, leres aljud. Ari al-karim, al-karimah Allah sifatna nu maha bageur, bageur kana bener kana bageur, bageur kana teu bageur, bageur kana teu bener ya Allah. Sok tingali di alam dunya kan loba artis nu muslim beramal luar biasa. Leres. Nah, ari urang sok salat, urang sok rajin ngaji, urang sok rajin puasa, bet naon? Hese wae hirupna. Kurang bagel, pun sampahannya tersempek, kecah sempak. Padahal usaha di subuh jidul, lebih tak sore jidul. Nutup pasir, nunggar gabel, nanti akan meminjakan. Tapi itu boleh pekil, jengkil, hirup deh. Baik, berkata ngesulak canggung nanti Allah. Sampah hirup kurang, sasrekna diatur ku Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Akhirnya cekatnya. Mudah-mudahan di bulan Syakban ayat orang sadaya di pemberian hidayah taufik Allah subhanahu wa ta'ala sing tiasa usia bulan Syakban sering dipopohkan ke manusia sebab cerita Rasulullah di hadis Imam Tirmidzi hadis nomor 2317 bahwa bulan Syakban adalah syahrun yang lunasu anhu baina Rajab wa Ramadan hiji bulan anu sok minum dipopohkan ke manusia sebab bulan Syakban bulan antara bulan Rajab jeung bulan Ramadan. Itu nak orang hirupkan di bulan Syakban. Wah, nak orang nyerken naon saum, orang nyerken solat, orang nyerken istighfar, orang nyerken solawat, nyerken amal soleh anu sejen. Utamanya orang latihan. Oke, ketika datang bulan Ramadan, ngesual hesek di solat. Ketika bulan Ramadan, ngesual hesek di maca Quran. Ketika bulan Ramadan, ngesual hesek di puasa. Sabab dilatih di bulan Syakban anu sering dipopohkan kurang sadaya. Sajabati eta bulan Syakban sahrun turfa'ul a'mal ila rabbil alamin bulan anu diangkat dina eta bulan teh seluruh amal-amal Allah subhanahu wa ta'ala mata cek Rasulullah wa ahabbu an yurfa'a amali wa ana shaimun kami bahaya cenah ketika diangkat amal teh kami berpuasa mata di bulan Syakban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sajaban nyeureun tepat nyeureun baca Quran jeung amal-amal saya sanesna Rasulullah nyeureun saum. Hadirin wal hadirat para ikhwan wal akhwat rahimakumullah. Mungkin cerita sinturi muat biasa dipanjang-panjang sok sanes salit mudah-mudahan si manfaat kalau sadaya. Aya pepatah nyebutkeun kitu nya. Aqallu ma waqafa khairum mimma tasawwa wa anha. Sedikit tapi berarti itu lebih baik daripada banyak tapi melelahkan. Sakitu nutiasa kapehatur, hapunten anu subuh, boh milih cariusan simpuring kirang tata, kirang titik, kirang juga berjoga. Boh milih cariusan simpuring, ayo ngebentur, karena kumuda bentar, karena tak ala jalan, karena tisan
umat sadaya eta lain datang ti Allah lain sumping ti Allah tapi datang tidak kamu nuhajang tatali rasul kuring tawakun pasadana agungan Allah subhanahu wa ta'ala mugia sadana cukup umur jembar hamdulillah maduri teda hadanallah wa iyyakum ajma'in subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.